Beunang ayeuna mah sia ku aing ditekuk. Sia aya aing rek ngalas sawit maneh kalau ngaliwat kareupeun aing. Sok ka mana ku aing dipeuncit maneh di lembur. Maneh mah sok ngaganggu wae kan rek ngalas sawit. Aduh kieu horengna teh di Sumatera mah euy. Lieur loba orai pabeulit. Aduh dua hampir-hampir ngahakan aing yeuh. Jadah digusur ku aing maneh sok rek ka mana maneh sok. Sok rek ka mana maneh ku aing digusur sok maneh. Rek ka mana sok maneh. Angger sia ku aing ditekuk deui angger. Sok sia rek ka mana sok. Sok maneh rek kumaha maneh sok sia ku aing angger maneh beunang kumaha-kumaha oge. Sok batur mah di India maneh make suling pawang ge aing mah ku lagu Sunda suling mah ge sok maneh. Sok sia rek kumaha sok. Sok maneh sok rek ka mana maneh sok ku aing ditekuk maneh. Sok hit sok. Maneh rek ka mana sia ku aing angger maneh beunang ku aing mah. Sok hit. Alah alah alah. Nyusup we nyusup. Hit alah jadah ruas aing euy. Sugan rek malik sekaligus. Aduh. Sok sia rek ka mana ku aing disisit maneh di lembur. Sia maneh mah ngaganggu we kanu rek ngalas sawit. Sok ieu tah pamiarsa orai Sumatera Sumatera teh king kobra Sumatera teh kieu tah yo. Tah yo. Sagede bitis yo tah. Tah pamiarsa tah. Tah sagede bitis tah. Tah. Yo tah tah sagede bitis tah.